Aduh loh kamananya. Kita tadi di pilarian teka pendak wae. Oh itu gening aduh loh teh. Aduh loh nuju naon? Namanya pada ngarit. Curhat ke aduh loh. Emang Neng baru curhat naon kak? Mangga sok atuh. Sabar cari. Kieu ulan teh bade curhat soal cinta. Pendapat daulan masuk kandas wae. Neng, masyarakat adam sari ya. Kandas kandas. Aduh, maaf Neng. Teh kurang fokus soalnya. Kumaha pendapatna? Masalah cinta, jantan kieu Neng nya sepengalaman mah. Cinta teh Neng sapertos butiran debu teu katingali tapi kadang sok nyimpen nod. Kadang cinta teh sapertos aci tarigu bodas tapi santen tentu bersih bersahaja. Janten kitunya Mas Neng gitu pisan. Ayeuna mah popohokeun cinta Neng ka batur. Kenang-kenangan indah sareng pacar Neng, sareng gebetan Neng. Tos ti ayeuna mah pindah we bobogohan jeung AA. Anjing, aing kaceplosan tungtungna ieu mah euy. Sawak tuh da gempeur mana po awe geus kieu bae no aja, Ba. maksudna bulan kedah jadian sareng gitu. Neng, maksud AA mah teu kitu bieu teh. Sudah mah Neng teh ngiwaka cinta-cintaan lah. Da saurna film ge cinta-cinta teh buta. Entos we ayeuna mah Neng fokus lah sekolah terusan fokus lah mantuan orang tua di bumi. Oh, uhun atuh Selamat aing keceplosan di euy. Kunaon Itu Neng. Ada keburu santen ayeuna mah. Bade mangkat ngarit heula nya. ieu tinggalin. Duh. Hatur nuhun nya Neng nya. Sami Salah kumaha nya Neng nya. Apa? Nah, tahun si eta. Baper meureun baca cara Sunda na mah Neng. Nuhun nya Neng nya. Terkadang orang kudu nyumputkeun kaayaan rasa di balik liang keuyeub anu teu puguh rupa. Terkadang urang ge sarua kudu bisa nyumputkeun kahayang sarta kanyaah anu katutup ku rasa kaera.